Kanggo pamirsa numi gandrung kaolahan sate Turta Ngaraos Baluweng waktos milari kuliner sate nuju pakansi di Lembang, Kabupaten Bandung Barat, ayeuna henteu kedah salempang. Pamnak itu di Lembang aya kedai sate jeung nasi gule anu ngadeg ti saprak taun 60-an. Liantik itu eta kedai teh kiwari viral lantaran anu dagangna teh mojang Lembang anu boga rupa anu geulis. Pikeun urang resep kuliner sate, meureun ngarasa baluweng nalika neangan kaolahan favoritna keur pakansi ka Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Tapi kiwari teu kudu baluweng lantaran di Lembang legenda anu geus ngadeg saprak taun 60-an eta kaolahan teh geus sayaga. Rasana geus moal matak asa-asa deui lantaran ti bihari tepi ka kiwari eta kedai sate teh tetep mertahankeun cita rasa anu khas. Lian tikitu di eta kedai sate teh viral lantaran tukang satena nyeta salah seorang mojang asal Lembang tur rupana campernik. Di eta kedai sate teh rea rupana kawa sate domba, sapi, turta anu pangrea di pikalan depna teh, sate kelenci anu kawentar hipu jeung gurih. Samalah horeng anu mikalandep eta kedai sate teh taya lian ti jalma nomor hiji di Kabupaten Bandung Barat nyeta Bupati AA Umbara. Enggak sih, ini soalnya kan aku punya, saya single parent juga, punya anak satu, nggak bisa. Nah gitu, ya, soalnya aku kerja nggak ada yang ngurusin anak. Bisa ini nanti pindah ke belakang ya teh? Iya. Pindah ke sana lebih representatif lagi, gitu kan? Jadi kalau mau ke Lembang, jangan lupa sate Mangpang. Ya. Pak Una ya. Hah? Kalau sekarang Una, itu sekarang anaknya Pak Una. Iya. Pak Una, Pak Una sekarang. Dulu Mangpang. Nah, penerusnya Pak Una. Kemudian Hah? Legendaris. Legendaris. Eta kedai teh buka saban poena timimiti jam 4 paso sore tapi ka wanci tengah peuting. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.